Bismillahirrahmanirrahim. Wahaguna sarang didik tu dobi tunjuk ropu bihi ahlul inayah min ahlil hidlan. Rin sadaya ye anugerah anu berpihak ka urang sadaya perlu sangat disyukuri. Ieu teh tina sekian ratus tina sekian ribu ngan sakieu anu maksakeun ngaji teh nya. Kita batur menuju sibuk di pasar, menuju sibuk di kantor. Urang dikeresakeun masih bade maksakeun teh mah nya bade karena Allah. Dikeresakeun ku Allah Taala kita masih bisa ngalaksanakeun tugas kewajiban pangaosan. Urusan ilmu atau nabi taklim anu jelas gitunya niat niatna ulah ka kantun anu pasti niatna urang teh niatna naon deui kecuali talabul ilmi nya talabul ilmi anu lebetna di doa Allah rahmat Allah subhanahu wa taala kan. Mengenai talabul ilmi kudu sudah cereskeun urang ulah picik gitunya ulah kumagungan ku ilmu nu aya Rasulullah ngadawukeun teangan ilmu walau bisin utlubul ilma walau bisin teangan ilmu sananya di negeri Cina aya teh ku baheula mah can patos katingalinya saradohir aya nu nafsiran negeri Cina eta adalah negeri anu maju katanya dina keilmuan teknologi dina urusan perang urusan ekonominya Cina teh ika layak lamun khususna Asia beda mah dunia nya eta mah Amerika geura dadengdek ku kemajuan Hong Kong teh nya kemajuan Cina teh ta dohir teh nya utubulimah lobisin jadi teangan ilmu sanajan di luar daerah orang luar lembur, luar desa, luar kecamatan, luar kabupaten, luar pulau gitunya cari ke orang ilmu ayeuna Pak Haji hisab sang rencangan nuju milari ilmu walau bisin sanajan di luar provinsi kejar terus barangkali didinya hasil utuh kabarokahan kubarokahan kubarokahan jarah ka wali-wali Allah kan jarah teh cepat saja ceroskeun jarah teh tiantawisna urang teh nun barokah ka Gusti Allah Taala tina karomahna para aulia anu dijarahan susuganan we urang maca Fatihah di dinya maca urang doa di dinya eta tempat teh baheula dianggo ibadah ku aranjeunna para auliana Allah Taala katanya sugan urang keng barokah kaduana urang jarah teh ka makom-makom para aulia eta urang tong waka meser seblak jeung balabala heula anunya dokap ka tempat pangjarahan teh jrut urang ti mobil pami rombongan dina beus nya upami teh mobil alit segera urang upami teh sagaduh meser buku singkat riwayat singkat wali nu dijarahan meka pamijahan teh mah nya dokap ka terminal jauh di warung-warung ya toko-toko jualan riwayat singkat riwayatna kanya sebelumnya ku masih sebelumnya jadi wali geningan baca hela bari orang nyesep tegadinya baca hela oh iya seperti gitu gening barangkali ayah secuil akhlaknya anu bisa dilaksanakan ke orang itu maksud jarah teh lain ngedon poya-poya jarah teh jalan-jalan dia begitunya jarah teh. Jadi orang ngerek metik tina ahwal para aulia kok jadi wali kok masih mitina gitunya anu jelas mah hampir sadayana para aulianya sadayana wain kok pernah kurang hasilna derajat kawalian teh ku ngalaksanakan riadoh sarang mujahada dilebetna opatihanya ju saharu suntuk ujna ku ngejalankan eta para aulian mereka kenging predikat derajat kawalian gitunya walau pisin sanajan di luar negeri sanajan di luar alam
sananya di luar alam dunia. Kanggo urang an umum nyubri ilmu teh awalna urang ta'alum bil khalqi. La budda minat ta'alumi bil khalqi awalan. Keur anu salikin mah urang kudu ta'alum ka khalqi. Sehingga di komentar namun urang teu boga guru teh bisa jadi setan guruna. Jadi lamun urang ena candugi kana derajat seh, candugi kana derajat guru, kemudian urang ngamalkeun sesuatu amalan tanpa digurukeun, kemungkinan besar nyelap di jero amalan urang teh hadam setan, hadam jin. Rarasaan urang mah alus we gitu nya. Padahal ayeuna aya suara gitu nya kana cobi urang atau ana aya kotor, aya hakoi, aya warida mah teu mah padahal setan ge gampangeun. Yen anu kitu mah gitu nya. Oi urang upami tercandugi kana derajat guru wayahna ilmu-ilmu khususna ilmu-ilmu anu bang sifatna batin ilmu doa-doa eta kedah diijazahkeun gitu dan teu abot dia gitu nya sore-sore jol gitu nya apa haji ka dieu gitu nya teu rada nyanak naon-naon gitu nya bias beureumeh dua karung gitu nya sareng hayam bodas gitu nya ieu mah geus rada berbeul mah hese anu tingana ngan hayam gitu nya bias beureum hayam hideung ieu mah rada hese gitu nya baheula mah nyanak minyak gitu nya sabotol kalapa dua baheula mah terus nyanak benang sareng jarumna gitu nya teh maksudna mah sing aya ikatan urang berguru teh kudu aya ikatan ikatan antara urang sareng guru mawi upami urang ditenan kana kejantanan Rasulullah sareng sahabat sahabat teh sati Rasulullah anu hasil hidayah hasil petunjuk ti Rasulullah teh jalmi anu nyambung ikatan antawis Rasul sareng eta sahabat sahabat sareng eta Rasulullah upami teu aya saling rasa pikanyaah pikadede antara Rasul sareng sahabat sanaos caket ge bumi na teu kabari teu kapasihan nya teu kapasihan hidayah atawa caket dina nasabna teu kapasihan hidayah upami teu aya saling pikanyaah saring pikadedeh antawis Rasul sareng sahabat. Noi baheula kolot-kolot nyerenkeun budak nate mawa kalapa tilu gitu nya. Mawa minyak sabotol baheula mah teh. Karena eta teh supaya caang hatena budak teh nya. Mawa benang jeung jarumna supaya ikatan. Aya ikatan antawis murid sareng guru. Mangga dilepet masih eta. Masih kosong. Tiasa opat deui mangga. Mangga. 5 deh masih tiasa mangga. Upami ninggal kejantan Rasul itu ieu teh terasa kurang dititenan. Jalma anu berguru ka seorang guru tapi cuek we itu nya. Henteu aya hubungan rasa saling pikanya aja ku guru teh pikanya. Ka guru teu mikanya. Sanajan getol ngajina susah meunang ilmu nate gitu ya. Susah jadi si cahaya keilmuan ilmu sebut nuronia anu disenterkeun ku guru kamu teh teu nyangsang pami teu aya saling pikanya antara guru sang murid kantuna gurunya ngadidik murid teh aya anu seperti entog seperti hayang gitu nya di kerman we nya si endog teh entong mah komo berjuang na demi endog na hayang netes lebih ka seep ka nya bulu na teh diturun-turunkeun supaya hangat eta si telor kan nya manehna berkorban teu turun-turun tara nyatuan gitu nya sekali-kali nya turun coprot teh modal lungkul naik deui gitu entog nya bener-bener gitu nya kakara ka indra netes kan nya lamun ayeuna turun naik turunnya moal netes gitu nya teu tekun ngermanana aya anu kitu tah. Aya deui guru ka murid teh seperti buaya. Ari buaya mah telor nadinya digundukeun. Tuluy we ngagundukeun eta nya sampah. Leutak sampah kitu gundukeun tapi ngagunduk. Manehna ngerem dia henteu ti kajauhan we kitu. Nempokeun manto kitu nya. Aya nu deukeut ka dinya ke Pak Erwin ka dinya. Sehat kitu nya. Hantem ku inungna ku buaya. Aya jeung kitu nya, aya guru anu sapertina teh. Seperti kurang akrab.
jeung eta murid teh, tapi ti katebihan anjeunna mantau. Jadi ruh kumalna si guru sang ruh kumalna eta si murid teh nyambung gitu. Para katingalina teh katingali kurang akrab padahal mangitunya. Tah aya anu sebetik itu. Moal pisin ilmu pertama kurang pelajari ti khalqi. Summa minal khaliq sanian. Tuluy pelajari ilmu ti khaliq ti Allah Taala. Ari ilmu anu sebutkeun ilmu ti papada makhluk atawa ti manusia tak ilmu sebutkeun ulum ta'limiyah. Lamun ilmu anu ti khaliqnya eta mah ulum ladunia namina. Ieu teu tiasa sebagian-sebagian. Teu tiasa urang ayeuna ngilmu teh ngilmu dohir we nya, ilmu ta'limiyah. Henteu ngaji ilmu ladunia, gagal nya, gagal. Moal tiasa ketemu sareng hakikatna ilmu. Disebutkeun ilmu nurullah wa nurullah la yuhdalil. Asa moal ketemu nya. Jadi dua-duanana ilmu ta'limiyah sareng ilmu ladunia kena dipelajari duanana. Jadi walau pisin teh sanajan di luar alam, masuk ke alam malakut, masuk ke alam jabarut, masuk ke alam jahwa, walau pisin katanya sana di luar negeri, di luar alam katanya. Dan orang dina belajarnya kahiji niat anu les-leres katanya, daya hal lain anu nyangkeun dina hati ta'lim lillahi ta'ala. Nuka duana ulah mentok dina satu keilmuan khususnya ilmu dohir, tapi orang kudu tamras ilmu dohir atas sareng ilmu batin upamin teu kitu kena jadi syariat teu jeung hakikat kaditunya. Di mana syariat teu sareng hakikat ya jelas atilatun teu aya faedah teu aya padilahna. Wahuna di ditu dobitun palenggeran yurupubia ahlul inayah yari pubia ahlul inah bisa itu yuropu dikanyahukun kusab eta dobit sahlul inayah ahli inayah beda min ahli hidlan ti ahli hina wa ahli wilayah jeng beda ti ahli untung wilayah min ahli husron beda jeng ahli rugi. Dakaruhu nyarusin kana takal sahih Abul Hasan Asyadili radhiyallahu anhu. Faqala maka dawu Syekh Sadili. Syekh Abu Hasan said ida akramallahu abdan bi harakatihi wa sakanatihi nasobalahul ubudiyah lillah. Dina nalika Allah Subhanahu wa taala ngamulyakeun ka hiji jalma maka Allah Subhanahu wa taala nanjirkeun ngaluruskeun kana ubudiah dina harokatna dina sakanatna. Setiap aktivitasna nyusun nyalur tepat jelas. Kalakuan teh jadi ibadah, kalakuan teh jadi ubudiah, kalakuan teh jadi ubudah. Artina urang kudu kontrol. Kudu kontrol di mana urang hayang meunang kamulyan ti Allah taala kudu kontrol. Naha robah urang teh itu ibadah? Naha cicing urang teh ibadah, naha robah urang teh ubudiah, naha ubudah. Ite sok ada poho wae dinya. Tara inget ieu ieu teh. Apa kana maleos wae ka warung urang mah rek meuli rokok, rek meuli kopi teh nya. Leos wae urang ka pasar aya keperluan. Leos wae ka babaturan aya pamutan silaturahmi. Teu ingetnya urang teh inget ieu teh pergerakan ieu teh. Keberangkatan ieu teh ibadah, ubudiah, ubudah. Di mana geus terap kitu kakarang ke berharap menang kemuliaan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sedengkeun di mana ayeuna urang dohir ayeuna ngamulyakeun urang ulah terlalu no kitu percaya diri teuing. Antara dina penangan sanes didaukeun ku Badul Hukama man akromaka innama akromabika jamilu satrihi. Namun urang ayeuna ngamulyakeun ku putra urang, ku cucu urang, ku tetangga urang, ku rencang urang, urang teh seakan-akan dimulyakeun lah. Ku hawe cara nama kitunya, dimulyakeun ku bahasa, dimulyakeun ku urusan materi pamata mah. Nah, urang ulah langsung non kitu atau dimulyakeun ku batur. Sehingga kalah lompat ka diri sorangan. Iya gening ya buat tina getol tahajud teh.
Darongko batu dingin-dingin. Asal liwat oke guys. Ngeyepek kayak kita darongko. Kong lawan bari ngadehem. Aduh. Marurungkut ininya, marurungkut. Ngamulyakeun. Ulah wae kaingat kana naon anu dilakukeun ku urang. Inama akrama fika jimri satrihi. Sebenarnya mah anu jadi batur ngamulyakeun ka urang, menghormati ka urang teh karena rapatna, rapihna tutup-tutup tigo sementara. Dasarna manusia teh makhluk khoto wa nisyan, lamun ayeuna khoto jeung nisan urang selalu kabaca ku batur, moal ngamulyakeun pisan moal. Lantaran jujur, salat sering kaliwat keur budak mah komonya jeung geus kolot ge radang riwayat kitu nya. Wiridan tarapati daek. Asal geus asal keur loba batur kitu rada dilat salat kitu nya. Sila na teh kitu nya. Eta kesalahan-kesalahan urang ditutup ku Allah Taala. Ya masing-masing namanya manusia. Mah kesalahannya kadang-kadang kesalahan anu rada berat kitu nya. Nya di urang teh. Ada hubungan jeung manusia, hubungan langsung jeung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Adab urang ka manusia, adab ka diri sendiri, adab ka Gusti Allah taala. Lemah gitu nya. Urang teh itu kesalahan. Tadi tutup rapat-rapat Gusti Allah taala sehingga batur teu ngabaca we. Teu ngabaca karena kesalahan urang nu katingali teh kaalusan urang we nepi ka ngahormat batur ka urang. Innama akrama fika jamilu satrihi. Aing pastina nu ngalakeun ka nyeuh teh lain kalakuan anjeun nu alus. Tapi hebatna tutup-tutup ti Gusti Allah Taala. Talantun kitu palhamdu liman sataroka. Muji teh urang ka Allah anu nutupan kana kesalahan urang. Lais alhamdu liman akromaka wa syukru wa sakaroka. Lain urang muji ka jalma anu muji ka anjeun ngamulyakeun ka anjeun jeung anu syukuran ka anjeun. Hakikatna pujian lain kadinya. Lain kejama anu muji ka urang, lain anu mulyakeun ka urang, kaditu ka Allah anu nutupan kesalahan urang. Dalam teu ditutup mah ku Allah Taala teu ngamulyakeun ieu teh si jalma teh kitu nya. Ta Allah Subhanahu wa taala ida akrama Allah taala abdan fi harakatihi wa sakanatihi nasobalul ubudiyah lillahi taala. Ka pasar ubudiyah, ka pasar ibadah, ka pasar ubudah, ka kantor ubudiyah, ka kantor ibadah, ka mana wae eta jadi nilai-nilai ibadah ubudah jeung ubudah eta ciri-ciri nya jalma teh dimulyakeun ku Allah Taala wasataro anhu hududa nafsihi jeung nutupan Allah anu ti si abdu teh si jalma hududa nafsihi kana bagian nafsuna si abdu sakilasnya nafsu ane bilih hilap tina sekian banyak nama-nama nafsu tos we di mana urang ngalakukeun hiji perkara dengan tujuan narik manfaat pikeun diri urang miceun madarat tina diri urang poho kalau nafsu we geus kita no singkat namanya bentuk dohirna komo lamun lain ke ibadah sanajan jiga ibadah asal tujuan urang seperti itu eta jadi nafsu di mana tos jadi nafsu teu aya dangdanan kahadean teu jadi ibadah da ibadah mah ma'lul abdi ala hilabi hawa nafsihi ta'diman dirubbihi pekerjaan seseorang nyulayan kana hawa nafsu ari ieu dibawa hawa nafsu na naon nafsu teh hayang padilah poho ka Allah taala ngaji ah dan maya padilah na salengkah ge insyaallah tingnya nincok hiji jangjang malaikat malaikat ngaduakeun nepi ka kiamat jadi padilah gede ngaji teh padilah nu kaingetkeun poho ka Allah taala nafsu mal mun ngajaran pisan ngajina salatnya seru ah kan kitunya lamun urang hawa nafsu wa ja'alahu yataqallabu bi ubudiyatihi jeung ngajadikeun Allah bolak-balik turun naik teh bi ubudiyatihi dina ibadah si abdu wa hududu wal hududu anhu masturatun ma jarama qadarahu walid bagian nafsu anu ti si abdu masturatun ditutup ma jaro bari berjalan naon ma qadaru perkara nakdir Allah lokasi abdu walail tapi tu laya jeung teu ngalirik kana hududi nafsi kana kae sabdo teh pi majalin anha dina nyingkahan nyingkir ti dinya tina hududi nafsi wa idza ahana sawangsulna urang ye lamun kurang kontrol mah teu karasa teu kedihinakeun keur dimulyakeun ku Allah taala teh wa idza ahana jeung di mana ngahinakeun sabdo Gusti Allah abdan
Kaya jalma pihak karokatihi wasakanatihi nasoba lahu hudu dan nafsihi. Di mana Allah ngahinakeun ka jalma setiap aktivitas manehna gerobah kecicingna nincakna teh dina nafsu nya. Nincakna teh dahar karena nafsu, ngopi nafsu, ingatna teh kana eta we kopi nanti teh eta teh teh gajah kitanya. Ingatna teh emut kalau sama kopi anu teh luak kitanya teh eta. Ingat nate, oho kalau Subhanahu Wa Taala, eta di mana orang ayana aktivitas selalu dikeresakan ku Allah Taala teh, poho jeng poho enya. Nah, eta ciri na orang ke dihinakan ku Allah Taala hina. Senajan jika na kermaji kerma cakur, solawat ker solat bisa enya hina orang teh. Batur ngamuliakan ku orang tinyahun, tinyahun orang hina. Jelma kini jelma katipu jelma mah. Lamun dengan muliakan teka orang tu nyahun aing kubuhina sih main kalah nyohormat hormat ka aingnya. Wa idahana Allah abdan pi harokati wasakan hati nasabah dan nafsi wasataro anhu ubudiyatahu nutup Allah ti si abdu ubudiyatah kana ubudiyana teka baca kuma jadi ubudiyah kuma jadi ubudah kuma jadi ubud ibadah teka baca banyak sajak banyak itu kan orang dilatih hari-hari orang ulah lepas tina pengawasan makna tawafnya makna tawaf tawaf teh mengelilingi Baitullah. Baitullah teh bujalna dunia tengah-tengahna dunia namun di orang jismani orang disebatkan miniatur dunia tengah-tengahna hati orang namun Ka'bah dijadikan pemadepan ibadah dohir batin kagawa Allah Subhanahu wa taala namun dina jismani orang hati itu jadi pamadepan. Nah, dungkap orang ke Masjid Haram, panggilan yang ngelaksanakan ibadah itu, satu seorang nganiatan masuk ihram, tawaf hela memesai men, atau tawaf hela, mengelilingi Hajar Aswad, mengelilingi Baitullah. Tawaf itu lah diri tungkul. Benar-benar mahal-mahal, ini umroh ikut 40 juta ini namanya. Kambari ngitung-ngitung, ayo datang. Ngobrol-ngobrol mengenai travel gitu ya mana enak. Abdi malin tukang kalau jalan macin itu bisa lah jadi travel ini. Ah cina kita kudu terkena uang jadi atau teman sawe jadi gitunya caranya nanti. Sabar aja kisaran ayana ayana macam anu paling rendah nanti 30 tapi kat 32 tapi kat 37 nya nah caranya nanti anu kumah mungkin di tuna saat kumah hari nak jadi itu caranya nanti. Namun 37 berarti 74 keur ka ditungkul kerja jana ya capek mah kudu bawa kawe duaan menya mahal datang ka ditu teh hadung ngurudingan batu hideung bari musyriknya ah ya marugi pisan bari biayana gede ge kitu nya mending we adik orang bari musyahadah mah kitu nya aya arep-arep keuneun penggantian tina kerugian orang 100 juta walau tali paparianna musyahadah dikeliling Ka'bah engke sabaraha di ditu nya gede batina urang tapi lamun dongkap ka Baitullah ngadon nguri dengan batu hideung malulu mah nya ngadon musyrik ah rugi teh mah mahal ongkoh kitu nya bari musyrik mun jadi nah, jadi lamun urang ayeuna hari-hari urang kudu atau kudu ngelilingi bawa tawaf ka lembur ulah tawaf ditu unggul tawaf teh 7 putaran 7 keliling 7 poe 7 poe terus orang ulah eureun. Tujuh poe ulah telat. Jumat, Sabtu, Ahad. Nepi ka Sabtu di terus ulah eureun, tawaf terus urang. Lamun eureun we nya, cilaka urang. Artinya teu kanyahoan. Lamun teu dikeliling mah nya. Lamun teu dikitaran terus teu kanyahoan. Ieu teh hotel setoni. Nu kaing dibawa teh hotel nafsani gitu, sekolah teh. Rek berangkat ngaji teh hotel akli atau hotel malaki teh. Atau sepikan hotel mini robi. Lamun urang teu kontrol, urang teu terang. Pan mangka teh nya, bensinan eueuh nya motor teh nya. Tingali eta banna, ah bayar banna alus eta bensinna keneh. Sehat we nya, teu dibaca, itu aing tumpak nangdi teh. Hotor seto di kitu, hotor nafsani, hotor akli. Tak kelilingi terus. 5 anu kurang-kurang dikontrol, 7 poe ulah eureun-eureun. Ulah asokan Jumat makeun we.
ente mikiran ayeuna tumpak naon ge. Nya kamana-kamana ge urang mengendarai kendaraan anu memang kurang selalu dipake hari-harina. Pilihan kendaraan urang kotor setoni, kotor nafsani, kotor akli, kotor malaki, kotor mindirobi. Eta anu merebutkeun sentral hati urang. Terus setiap saat berebutan manehna. Asal ayeuna kosong setik masuk, kosong setik masuk terer dina teh. Cari cing we. Amun ayeuna keur etorbaninya, etorbanina hati urang. Cari cing ge nungguan irah yang melenceng ya, melesetna. Lamun burung meleset nya supe. Nah setan nah nafsu. Nah naon masuk teh dina? Nu jelas mah paburu-buru. Paburu-buru hayang duduk dina kursi non kitu kursi kemuliaan, kursi kehormatan dina hati urang katanya. Jadi orang kadang-kadang mah lupa sehingga harokat urang jeung sakanat urang teu terhitung apakah ieu teh ibadah atau lain. Poeta kolabu pisawati si abdi eta bulak-balikna sahwatna, bulak sahwat we eta di mah takulub dina ibadahnya eta di mah si hatena takulub terus dina ubudiah. Sunat wajib anu makruh seutik-seutik, subhat matara haram tara. Sunat wajib, sunat wajib, sunat wajib kalakuannya. Itu non ya sunat, ini non ya wajib. Jadi nyawanya tak kalau pun nate. Lamun ayana orang dihinakan Gusti Allah Taala, kersakan jadi jelema nu hina bolak balik nate dina sahwat kaditu nafsu kadia nafsu innya. Wa'udubiyatul ma'udubiyatul anhu bima sadin. Ibarat kalau Taala seakan-akan hilangnya. Jadi leungitnya hengkang tina diri urang. Kadieu teu jadi ibadah, kadieu teu jadi ibadah, terus makan teu jadi ibadah, minum teu jadi ibadah, tidur teu jadi ibadah, mere jajan ka budak teu jadi ibadah, terus nya lamun urang kurang kontrol teu mawa tawab keun encan umroh ge tawabna heula ulah ayeuna umroh mun sebulak balik tapi tawab henteu gagal nya mending keneh ayeuna urang anu encan mangkat can umrohna tapi geus tawab terus aja mengelilingi Ka'bah melingingi pusat jiwa urang nya tanya lihat teu urang. Wa in kana yajri alaihi sayun minha jeung lamun teh mah aya berjalan kasih abdi teh sayun perkara min hatina ubudiah pidodohirna qolaun musyid wa hada babun minal wilayati adanta pintu minawiyati tidak pengurusan ti Allah taala panghormatan ti Allah taala walihana ti jeung panghinaan ti Allah subhanahu wa taala wa ma sidikiyah al udma wal wilayatul kubra apa nih sidikiyah udma jeung wilayah kubro ngitung wilayah syukur wilayah kubro tinya emut ka itu tuh bahanomnya wilayah syukur wilayah kubro gitu nya dilebetna aya takorub kana hakikatu sholah hakikatu ka'bah banya dilebetna teh takorub orang kana gaus-gausnya kaus takurupil kaos yang seterusnya di wilayah kubro pal hududu wal hukuk kuluha sawa inda dawil basiro hudud hukuk pirang-pirang had bagian nafsi wal hukuk pirang-pirang had kuluha sakabe hudud sawaun inda dawil basiro nurut kenjama anu ngagaduhan basiro anu cekas basiro anu usul ke usaha ta'ala lianahu karena sanyana itu kulun kuluha tekulun billahi ku Allah bimai hudu dina perkara anu ngarawat Allah itu ku nyeninggalkan Allah iha nakola husih zaruki ibadi suhi walhasilu sengari hasil kesimpulan anak anna tasarrupatil arif sanyana popolahan najaminu maripat arifin jahin arifin sairin wasilin salikin karena kena keraternya etanana istilah-istilahna anu kebingungan teh anu ngupingkeun pangajian koma anu warga baru nanya terus jadi kebingungan teh istilah bah istilah-istilahna kan dina pikimah tepati kapendak tetenya istilah tajali istilah husul istilah fana semuka sapa dan jadi kebingungan teh dina eta tah dina istilah urang kedah terangnya kedah terang istilah-istilah dina ilmu suluk tasawuf tapi dina ilmu hakikat anna tasarrufatil arif kulluha billah popolahan jalma maripat billah kamana kamana billah we nya Allah taala jol ayeuna
anu bentukna kesalahan. Bila ngentina sifat jalal, naon perbandingan anak? Tobat, cabut, ningkah, bari tobat. Wah ima aku, ini ada ku Allah ya kumanya. Jangan sekerasa Allah ya ma. Atau kan siate eling. Namun burung siate nanaon. Gitu oge. Kumaga deh na ku Allah dikersakan. Dia jangan kersakan doraka. Nah jelapang colok-colok, nah nyedekin ke Allah gitu. Tentunya. Nah, di mana nikmat, kemana orangnya, di mana aya nikmat syukur jawabna. Di mana musibah sobar, di mana ibadat orang tinggal ihsan Allah jadi Allah. Ya makalah nemelukeun ka Allah keuna da kumaha lain kahayang urang ieu teh. Ieu teh kersa Allah pancen teh. Nya ngentideunna sifat jalal. Sifat jalal anu kadena rububiyah. Rububiyah mah talo ku bil qodri wal qadar. Datangna kadena teh hubungan jeung paksaan Allah jeung benu Allah Taala. Di mana urang ayeuna nincak kana bendu jeung qodri Allah Subhanahu wa Taala, naon-naon dilakukeun? Cabut jeung tobat. Pan kitu. Amun datang musibah, sabar. Datang nikmat, syukur. Ulah mah datang ayeuna maksiat kala syukuran. Oh ya, salah dibalik temennya. Henteu nyetel katanya. Jadi henteu matching dah kitu. Henteu kuduna katanya. Ta'arifin, wangaran arifin. Man asyhadahu rabbu ilaihi. Jama arif teh. Arif teh jalma anu dimusyahadahkeun ku Allah ka Allah. Lain manehna musyahadah sorangan arif mah. Lamun nu diajar di hanap urang ka diajar suluk gitu nya. Sahirin gitu nya. Salikin nya manehna diajar musyahadah ka Allah kan gitu nya. Manehna boga keneh akuan. Ya tapi golongan mahjub keneh mah nya. Nu arifin mah teu aya. Man asyhadahu rabbu ilaihi. Jalma nu dimusyahadahkeun ku Allah ka Allah geus aya ku ananyana. Musyahadahnya terbagi dua. Musyahadah di makom bako, musyahadah di makom tanah. Musyahadah di makom bako di ahadi, di makom bako di wahidiyat. Musyahadah makom bako mah kitunya ningali Allah di belah ditut makhluk. Lamun dina eta mah tarif wahidiyat mah baharun mah maujid. Ningali Allah bari katingali makhluk. Eta mah musyahadah di makom bako. Mun musyahadah di makom pana ningali Allah ku Allah ka Allah. Ru'yatullah ru'yatul hakim bil haqi. Ari musyahadah di makom bako ru'yatul haqi bil holqi ningali Allah di belaitun makhluk. Ari musyahadah di makom pana mah ningali Allah ku Allah ka Allah. Urang teu berfungsi. Tak keur kitu urang harita alajul idrok-idrokun. Tidak bisa menemukan, teu bisa nyebatkeun aya na eueuh makhluk, teu biasa nyebatkeun aya Allah. Harita teu keur kitu. Aweuna naon nya? Engke di mana geus eling, Allah wungkul. Oh tadi teh Allah wungkul geuningan. Geus eling deui teh mah, geus sahwi deui. Ya musyahadah di makom bako, ru'yatul haqi fil holqi, ningali Allah beulah ditun makhluk, ma ra'aina syai'an illa ra'ainallahu bi cek arifin tepati-pati gimana kami ningali kan itu perkara angin ningali Allah belah ditun eta perkara geuning belah ditun belah jeroanna pan Allah ngadawukeun undur rumah da bisa matwar ar tingali makhluk belah dituna jeroanna urang ye jeroanna tingali naon ro jeroanna tingali ro adam ti jeroanna Allah jempi ka Allah taala wa ana irabbika mutanggeus tapi ka dinyata marana karena Allah namun kitu tentunya. Orang nanti ningali jerona, ningali warna wungkul. Ku imatilah kan dicari waskeun. Al-akwan dohiruha giro. Makhluk lam ditingali dohirna tipuan, nipu. Jadi mohokeun wae ka Allahnya. Wabatinuha ibaratun nam. Terus ditelusuri ka jerona, jadi ibarat kana nganunggalkeun ka Gusti Allah. Tapi ka Allah ditingali jerona. Musyahadah di makom bako ningali Allah beulah ditun makhluk. Musyahadah di makom pana ningali Allah teu katingali makhluk. Ru'yatul haqi bil haqi ningali Allah ku Allah. Terus ayeuna mencari urang mah tekniknya. Di Allah mah aya teknik da teu aya supaya Allah Taala mah aya teh ilah. Iroda wae Allah Taala mah. Mun cek urang mah teknikna. Teknikna Allah arek ngamusyahadahkeun ka hiji jalma. Kedidi aya di payunnya. Goto waspi waspihi. Nalika Allah Taala ngersakeun ka jalma marifat ka Allah ditutup seketika ditutup
akuan boga gawena ku panembelan Allah. Ditutup akuan boga bisa jendaikna ku kersana Allah. Ditutup anu ngaku kekuatan mahena ku kekuatan Allah. Gitu carana Allah Ta'ala. Teboga we urang kitu nya keur leumpang. Ujung-ujung, oh itu apal Allah geningan. Kita kersa Allah dan kita carana Allah arik ngamu sahadakan. Tekudu ker solat wae, tekudu ker wirid wae, malah ker wirid misalkanlah anggup lah wae gitunya. Hei ker wirid dan muan itu muan alamat hasil, muan hasil, muan kerana malah jadi gugup lah gitunya. Kalang ker di warungnya berai gitunya. Dar rezeki nadi dinya, nya urang dibuka anak Allah Ta'ala. Duka di jalan, duka di kendaraan, duka di mana. Ngan kita cara nama. Goto waspiaswihan atbinatihi. Ditutup akuan boga gawe manehna, tenu gawe manehna keur ngagit celuk mun cara petani macul atawa di warung mah keur nimangan gula we kitu nya. Tenu teh gawe manehna, atuna tiba-tiba ieu teh panembelan Allah, aing mah teu bisa naon-naon, panembelan Allah ngan teh mun lebah diri kuring anu keur nimangan gula, itu anu katingali teh panembelan Allah Ta'ala anu muncul ti dituna tina kodrat ti rahmat Allah Ta'ala, nu teu bisa jengrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dina didinya dina nimangan gula tafakur ningali apal Allah, didinya muraqabah ningali kodrat ti rahmat Allah, didinya musyahadah ningali dat Allah Ta'ala. Ta tanda-tanda jelema anu kalau tadi di mulia genteh tadi. Jadi urang kudu kontrolnya Arifin selalu hari-harina gitunya turun naikna wajib sunat watu serupa dogeri kula binafsi ari salianti Arifin ieu salianti Arifin teh nya samemeh jadi Arifin teh pan desa Irin aya salikin nya aya muridin samemeh jadi Arifin teh ieu teh kabeh binafsi nafsu jadinya. Wirid hayang naon? Hayang musyahadah nafsu. Wirid ayeuna hayang tajali nafsu nya. Goer sih. Goer Arifin kula bin nafsi. Tak hijab teh nya ai hijab nurania. Jelema nganggap segala sesuatu teh ku kudrot. Poho kadat kumaha da geus ditakdirna kitu. Poho kadat Allah Ta'ala. Ngaranna eta kahijab musyrik ku kudrot eta mah. Deukeut pisan nya. Jadi kudrot jadi bahan kemusyrikan ini. Nafsu walau kanat billahi pala malu billah yujibul kurba walau kacing lamun jinsan aja ayah eta amal teh billahi dinadohir nama jika karena Allah pala malu billah yujibul kurba ada amal billah mah mesti jadi takurub gak payah kena hijab perkara takurub ke Allah deket diri ke Allah Ta'ala ku ningali amalna takurub ka Allah ku ningali sifatna tina tujuan jalma nu lima teh nya tujuan dunia akhirat tujuan akhirat tujuan raja dunia raja akhirat tujuan nu ka lima na mah teu boga tujuan naon-naon teu hayang dunia teu hayang akhirat teu hayang jadi komandan di dunia di akhirat naon unggul atuh illa takurub berangkat ka masjid takurub ka Allah. Sholat urang takrub ka Allah, ruku takrub ka Allah, maca Fatihah takrub ka Allah. Geuning kumaha napa dina sujud akhir dina cara urang kudu menta ka Allah Ta'ala ngadua aya kesunahannya. Tapi hati-hati, ulah jadi mahjub. Aya kesunahan dina sujud nu akhir teh di dinya urang ngadua. Kada urang bari digosok-gosok ngotarangna kitu nya. Ngadua teh minasari sujud nya kitu nya. Lain cahaya, mana di sini cahaya. Kaya di akhirat ketinggali harus di sini jadi cahaya. Lamun orang ayeuna keur wirid, kumaha gitu orang tetep kudu ningali. Naon ieu teh tujuan aing teh? Ulah make nu sejen, tunda nu sejen kabehna. Dunya wungkul, dunya akhirat, akhirat atau raja dunia raja tunda kabeh. Naon kul takurub. Lamun ayeuna henteu dina takurub rieur. Lamun ayeuna yang jadi raja dunia raja akhirat ingat kana ganjaran. Mas aprak-aprakan dieu wae. Komo ayeuna akhirat tungkul mah nya. Komo dunia akhirat mah. Komo dunia wungkul mah nemen. Mentak hiji tujuan anu ujung atau anu jadi pangkalnya khotor min indir robi khotor anu murni ti mungguh si Allah Ta'ala disebut hajis ngaranna. Sepegang eta. Berangkat ka mana takurub ka Allah ngajeng alaksanakeun naon takurub ka Allah. Tuang takkurub ka Allah, ngalit takkurub ka Allah, berangkat ka kantor takkurub ka Allah. Terus akhirnya, bari akal jismanina nyalur. Lalu orang nguruskeun warung teh, tekena-kena takkurub jadi benang meuli 50 jual 30, teu kitu nya. Da akal jismani kan nyalur.
kedudukan anak di nama kombako badalpana, cara aulia, cara anbiya. Didinya para aulianya di nama kombako badalpana, jismani ngatur dohir, ngatur perang, ngatur ekonomi, ngatur masalah peribadahan dohirnya Rasulullah. Batinna terlepas keluar ti takorup ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ta urang ge mun bisa didinya ta tasarupahna. Walamul jibul masubah jeung ari amal lillah yujibul masubah. Amal karena Allah jangan ganjaran. Alamu billah saibuhu dahilul hijab pi musyahadatil ahbab. Amal ku Allah anu kabuhan amal teh asup kana hijab pi musyahadatil ahbab. Walamul lillah yujibul sawab min waril bab disatukan pintu rahmat Allah taala. Alamul billah min ahlil haqiqat. Amal ku Allah teh boga naon manehna. Walamalu lillah min ahli tashri, amal karena Allah ahli syariat. Alamalu lillah min ahli qawli ta'ala, iyaka na'budu, iyaka kau syukur na'budu ibadah bisa daya. Walamalu billah min ahli qawli ta'ala, wa iyaka nasta'in. Waqala sayyuhina sayyidina Ali radhiyallahu anhu, bainal amal billah walamalillah ma bainad dinar wa dirham. Eta perbandingan harga na gitu antara amal lillah jeung amal billah gitu, antara dinar jeung dirham. Iha wabillahi taufik. Wa man kana ilmuhu billahi wa man sanasaha makan wayanu ilmuhu uningar jam billahi ku Gusti Allah taala kana rujan ilahi. Amun geus karasa sagala bidang teh ku Allah taala balik ka Allah bikulise. Tadi teh nya maruaina sayan ila ruaina Allah pi teh nya pamutamidan ali itimad Allah taala gitu nya lain itimad kana non kitu profesina lain itimad kana keahlianana gitu ikuli ahli samantika wa ilaihi sampai tempat kana takawal isyarat asal isyar musani bi qauli musani min alamatin naji min alamatin nuji namanya min alamatin naji min alamatin nuji pil bidayah rul arju ila Allah taala pil bidayah pin alamatin nujhi pin nihaya aruju ilallah fil bidayah. Tanda-tanda bakal menang kabagjaan ke di akhir aruju ari balik ilallah kusyallah fil bidayati dina permulaan. Lamun dina permulaan perjalanan ngis balik ke Allah itu saatosna suluknya ayy tajan suluk mada demikiran can ka itung enak balik kalau dumeh sholat can ka itung dumeh maca Quran pada tak balik kalau tak can ka itung balik kalau ta'ala ay can usul kalau ta'ala manya lantaran di mana orang ngelakukan hijab perkara itu balik ke Allah ta'ala pembalikan ada dua balik karena nafsu jeng balik karena setan lama orang itu balik kalau ta'ala terus kan itu malam mendina tabaihannya lama orang enak tenuturkan Allah orang teh pilihannya dua nya nuturkeun nafsu jeung nuturkeun setan. Entong ayeuna keur ibadah nya urang turun we mata mah ka pasar urang atawa ka mana. Urang teh teu milu ka Allah. Pilihannya dua, setan atawa nafsu. Geus teu salah di teu teh. Amun urang teu milu ka Allah, milu ka setan jeung ka nafsu. Berangkat ka masjid salat teu milu ka Allah ta urang teh. Milu ka setan. Hayang katempo batur sholatnya, hayang kawentar ku batur setan datang mata bolokok kayak balik meninggal rada tiga ramai nyokot senal nur rada anyar gitu. Eta setan eta manya lamun ayeuna urang ka masjid ganyaran tah balik kana nafsu marana henteu balik kalau taala jadi pangbalikan urang tilu dina belajar nage kan tilu pangmunanya ngaji urang menang pamuanillah menang pamuan syaiton menang pamuan nafsi. Kemudian datang ke pengajian, rajaban, muludan, mingguan, harian gitunya. Mimitina, katingali tina nu dipelajari ku urang. Lamun dipelajari teh ku urang dina eta kajian teh nyaritakeun perjuangan, nyaritakeun anu akhirna seluruh jalma lamun teh asup kana golongan urang musyrik kabeh. Curik teh. Sakur jelema anu teu asup golongan urang eta kabeh kudu syahadatan deui. Syahadatan teu nu kamari keneh gitu nya.
Angger keh nih, sadat kuplah teh ya, gitu nu kamari geus. Nah, sadatan deui nya. Sadat kuplah di wae gitu. Eta kajian nyulut kana nafsu urang. Kadituna jadi parab setan eta mah. Lamun aya dina kajian ilmu-ilmu anyaruskeun masalah padilah, teu dicarioskeun hasilna padilah kumaha nya. Padilah na anu nya. Padilah na ayeuna lamun ibu-ibu gitu nya nyum salakina sarua jeung nyum Ka'bah jeung. Mangkaring mahal Ka'bah teh nya. Nyum Ka'bah jar aswat teh. Komo lamun arek kina rada hideung gitu. Aja aswat pisan gitu ya. Raja aya bego aya bewokan aya ricukuran karena sasa minggu teh nya. Nah, padilah nya nu carioskeun teh. Eta mah nafsu gitu nya. Terus lamun ayeuna di jeung pengajian diceritakan tentang keimanan, kemaripatan, tajali, musyahada, ma'rifat, merukubah, yang saya jawab insya Allah. Nah, eta pangguna pangu anilahi kemarin sih kena balik nak nama dikir kau si Allah Taala. Lamun kena ngaji nafsu, kali itu ingat tante karena padilah wehnya. Lamun ayana nguruskan anu padilah nak naun ngalaksanakan anu padilah anu kadinya weh gitunya. Tak lamun aina pamu anin nafsi lamun pami anin syaiton mah asal nempo batur geus keuleuh geus nah sakafir sia mah gitu nya geus ngancam aina nah naon sia kafir salat di masjid manehna di kumah urang teh naon sabna lain golongan manehna mah najis lain golongan manehna mah wandalina ya kuat wal musyriku najud jeung manehna najis anjing sudah kudu kumah sateh aya najis hate mah mal binang di kumah ieu asrul sudah terberes najis hati di kumah cai kucai nya kumah tuh kakupuran kamu sedikan kamu tadah di kumah kucai pan teling tuh jelma teh terhidang aduh dalilnya itu cara wal musyriku najun di kumah nanti aku tahu hidan atau boim gitu sih teh ini terberes tuh mah pikirannya aku cepat gitu nya min alamat najib pil bini hayah arju ilallah balik ke Gusti Allah Taala pil bidah permulaan segala bidangnya bade ngaos awalna mah urang bade muruh kitu nya kan ngagaduhan jemaah ngagaduhan job masing-masing kitu nya ngagaduhan hanca urang kitu nya dia jeung mangimbangna pertama na pisan awalna usahakeun awalna eling ka Allah Taala awalna nya semakin lila ngajinya semakin poho dan mikiran mana lagi nyara rese. Sugan tengah-tengah na ayah dua kali itu eling. Kerek ngus. Nah, usah kendai. Al umur bil khawatim sugan deh gitu nya. Husnul khotimah gitu nya. Jadi lamun awal na orang ngesetiri ajar balik. Ah nyawa tuh kan itu nama. Aing bisa nerangkan, aing bisa ngebahas, aing bisa nyarita kenal. Wahai Allah kata gitu nya. Kelompok anu gopilin kan itu nah. Jadi awalna terus kadiana tuang gitu tuang kayak awalna niatan niat abdi dahar anu dahar makan besar makan kecil gitu nya anu cemilan ringan niatkeun sadayana kanggo kakiatan ibadah pantina makanan ngabahkeun kana energi kekuatan jadi kekuatan dina jismani urang diniatkan awalna niat abdi ngadahar anu minum anu keur kekuatan ibadah satosna ditalitinya satosna ditaliti halal haramna gitu nya terus beres eta tinggal ge nganiatan eta tah supaya jadi awalna teh balik ka Allah Taala tadi mana urang geus dahar ngadah kadaharan halal geus jelas tuluy nganiatan pikeun ibadah terapkan keilmuan orang nu dilakukan ku orang dahar teh ieu teh pagawean kabeh pagawean panemulan Allah Ta'ala laisa ligri paduminal akmal wallahu khalaqakum wa ma ta'malun Allah ngadamel ka diri uing jeung ngadamel kana pagawean kuring dahar teh kuring jeung dahar kuring teh panemulan Allah kuring mah sekadar jadi mahaluduhur wungkul teh caangaranna rumuh jujug gubres-gubres mah teh nyawa tuh poek tah lamun ayeuna sanajan halal. Nah, poek tapi nanya henteu teh eling ka Gusti Allah Taala. Raoskeun we raoskeun. Nya henteu hese dipake elingna. Urut dahar ka mani teh tah. Urang dahar ka mani tah jadi tenang jadi kekuatan jadi darah, jadi kekuatan. Nya henteu hese dipake maca Quran, hese dipake tahajud. Asal dipake tahajud kuniang ngeri deui hese deui nya. Kecap sagedeung deui ah nya. Nah, kakara setengah tilu geus gedeung deui katanya. Lep dewe gitu nya.
obat nyamuknya disengat gitu nya. Ah tuh subuhnya keberangan gitu. Eta jadi kurang udah bener-bener artinya diteliti awalnya di mana tuang nak halal diniatkan pikeun kekuatan ibadah keur dahar nak caang ningali apal Allah timbul tina kudrat Allah tapi sing datang tanah insyaallah engke kadaharan seperti itu rada gampang diajak maca Quran, gampang diajak ke pengajian. Lamun ayeuna anu tina goblok mah ngaji teh ayo halanganna. Sekaditu teh kaditu tiga ditah kelah kimiung ke gaya di cenah ayeuna mah rek liar heula cenah ka anu nya rupa-rupa nya halangan teh. Lamun ayeuna si makanan timbul tina goblok tina poek tadina man asrokot bidayatuhu asrokot nihayatuhu kaya ieu payun teh nya saja manu mencorong permulaanna ujung nage mencorong saja ma'an daharna eling maka engke buah tenaga tina eta makanan bakal caang pake eling ka Gusti Allah Ta'ala. Anna juhubise ari najuhubise huwa najuh teh bulugul kosdi tepi na tujuan wal murudu bihi dimaksud bina kosdu tujuan urang tercapai tadi dinya najuh teh bagja cilaka ye dina akhir urang ye perjalanan tilir teh urangnya dikersakeun ku Allah Ta'ala teh lahir di lingkungan muslim urang mah alhamdulillah teh ye teh make lahir teh lenti orang Cina di urangnya lahir teh nah artinya geus aya bahan hiji teu kudu nemen-nemen teuing da urang geus muslim tinggal ngarawat keislaman batur mah hese jadi muslim teh nya poekeun hayang jadi muslim teh hiji eta tah urang dikersakeun ku Allah Ta'ala. Terus enak orang hari-hari na kegiatan orang muslimnya jadi lahir muslim hari-hari muslim tinggal hiji ke kapayun nah orang pindah atau kematiannya kematian berarti muslim atau lain dari kita maka ning urusan teh bila khawatir urusan tehnya kematian tuh engke sana aja orang yang kutul wah ngaji na maca kitab nukat merelek kos teimbe gitu nya tapi na engke tuntung na musrik entos bursi sosungannya ujungnya gitu lain sekadar santri dua tilunya kaopat anorada nyeri bitis santri na tehnya deng do lama tengah kamasis nanti gitu nya bursi sok genep puluh ribu jemaah genep puluh ribu santri sekali pertemuan ya teh pertemuan lain-lain catatan pancatatan mah gitu nya Panji Gumilang ke 40 ribunya anu hadirnya bangsa etik catatan makan banyak katanya iya masih kari hadir ke 20 ribu teh. Sehingga seringnya kibur si soma terbuka tempat kursi namanya pinuh ku jemaah katanya ya kapaksa ngebutkan sajadah di udara jika Aladin kebutkan banyak gekwe diuk nina sajadah di udara kalayang yang muruk tanya tenanya ken haja bersih coba tanya ken kitab kitab bisa tangkepan yang ditalar kabeh. Ah dan di mana hari itu saya nak nyebut wali jenis yang mahui ya orang gila mana ya nak macam mana ni hari ni muruk pada kekelayangan gitu ah wali cik orang gitu cara orang tu bukan wali di meja-meja kan batu ke hanya nyawa ngaji di wali jadi itu muruk lagi dia sejauh ada di udara Aladin itu mah ngaji lagi ku mata akhirnya kerasakan gusi Allah Ta'ala ulah ku magungan buka santri dua atau tilu gitunya kau patung kurang cager gitu santri lagi batur 60 ribu sekali ngaji cilakanya cilaka akhirnya teh khawatimna tungtungna cilakan terus aku rek mada tukang doa tukang wirid kan kibal am geus jago wirid doa na sacidu metu saya ucap nyata kibal am gitunya kumaha akhirna nya katipu mitih urusan dunia ku istrina gitunya jadi hangatna air mata istrina kana paha kibal ambin bauro nembus kana mana timbul rasa sayang aduh karnya teuing aing teu bisa pangbeulikeun kongkorong teu bisa pangbeulikeun emas an meloba makanya eta dijanjikeun setengah karung kitu cenah eta emas eta nya karunya teuing eta melelehnya diingin eta jadi hangat-hangatna macai mata pamajikanana jadi lumah kitu nya heun cenah atuh aku akang ge didoakeun pay ditipu cenah ye moal aku yang melindungi akan, tapi aku yang kudu ngadu akan jalan mana benar. Moal ditipu kau ini nak.
tik gitu nya, lain kadoa, lain nulis doa adanya, tik kumpul, ayo bawa cenah itu perang, masya Allah tik, puluhan ribu perlayak mu'minin. Harita pas jatuhan mu'minin, petingna langsung ngeblesat imannya keluar bercahaya. Imannya, kakak layangan ya, neangan jelemah nyaring. Mas ngamin ngaring rung nyaring gapleh iman. Nung ngaring rung ke nungguan nungguan juru dia. Uwa nung eling, dungungung anjing. Ah, suka anjingnya. Jadi selesai anjing anu asur teh asabul kapi anjing nakit mirit dikit terusnya anjing eta tah masuk surga teh kana teu naik sih teman mah aya moal aja anjing di surga mah eta nya tah khawatirnya urang urang aduh nya kumaha nya urang urang rahasia mah kana nya urang teu apal kana takdir ngaciri-cirina we minangka mimitina jalma nu kalah tarek alus khawatirna teh mimitina balik ka Allah Ta'ala sugan we gitu nya urang ngupayakeun urusan urang balik ka Allah sugan engke khawatir teh jadi balik ka Allah Ta'ala gitu nya wa nihayatu se wa balagu mahabah wa nihayatu se tamamuhu adi nihayana se sempurnana eta se wa bidayatuhu awaluhu permulaan se mimitin itu se kultu ida tawajjahat himmatuka ayuhal murid ila talabi se di mana madep angkehan anjen ila tolabi se ayusain kana naonnya lah perkara kata mana kurang nyupri hiji perkara naon bae warota ayan jaha anjen berharap tentu kah yang bagja yang beruntung amru akhirna amru urusan atas sete watablugum merodaka jang beroduka jang tepi harapan tujuan anjen pidina itu se watakuna nihayatuhu itu se hasanatan yang jadi alus waki batua batat se mahmudatan terpuji parji carana teknikna balik anjen ilallah fi bidayati talabihi ina permulaan yang nganana etas se wan salahu min khulikokotika copotkan udaran lepaskan haul anjen jengkuat anjen ulah bawa ulah ngaku buka pegawaian ngaku buka daik mau buka bisa lepaskan kabeh kakara insya Allah ke akhirna gitunya akhirna jadi mahmudah jadi hasanah wakul kamakola Nabi alaihi salatu wassalam iyakun mindillah yumdihi iyakun lamun ayat itu se mindillah tumu Allah ta'ala yumdihi maka ngaluluskan Allah kana etase pala tahris alaihi maka ulah sengserem ulah mikersep anjen kana itu se wala tahtamma jeng ulah teman-teman anjen mentingkan bisa nih karena kalau itu saya pama sallahu kana perkara kersakan Allah Ta'ala ayah itu mak wa malam yasa rabbuna lam yakun perkara itu ngersakan sama rabbuna wa kersana lam yakun mual ayah kajentik orang berdoa anak kuat waduh sem doa anak gitu kuat beri curi kan artinya hayang nauta hayang sesuatu tapi di dituna mual ayah mual ketemu dengan perkara Allah mak palau ita matil insu wal jinnu kumpul jin jeung manusia kabeh manusia jeung jin ala ayan pauka bisain hayang ngamanfaatkeun ka anjeun nya hiji perkara sahiji perkara lah tong boga banyak-banyak dibantu ku jin kabeh manusia kabeh makanya jin nya rada geragahnya jin teh lam yakdiruhu laka teu nakdirkeun kana saya sallallahu alaihi wasallam kepikeun anjeun lam yakdir wala dalika kajenting manusia kabeh jin kabeh ngadorong hayang laksana cita-cita orang tapi teu dikersakeun kalau mau berhasil wala winta mau ala an yadurruka fisain jeung lamun kumpul jin jeung manusia ala yadurruka yang ngamadaratkeun itu manusia jeung jin itu nya bisa karena hiji perkara lam yuk qadiru Allahu alaika tengersakeun kana itu saya sareng sareng taala ka kanjeun lam yakdiru ala dalika moal kuatan ngaruksak anjeun nyela kakane moal maka ketika urang dihadapkeun kana ujian jelema kuat ngaduakeun ka urang cina cilangan hiji geus salah patokanana mah baiklah manerek ngaduakeun kumaha aing mah moal paeh di tengah jalan ieu aing mah paeh tungtung umur moal paeh di tengah umur sampai jadi sangat doa buat sem ke moal paeh aing waktu nama gitu supaya orang tenang gitu mau ningali jelema ngaduakeun mah urang pralaur kan nya waduh makan ieu ngaduana ka perit tarungkulnya terungkul, terus ada bunyi-bunyi berbicara deh ngaduakeun ka urang sina cilaka gitu nya
Angisnya gitulah, aing moal paeh di tengah umur, pasti aing paeh di tengah umur. Keun we lah, kajen poe dihalang-halang aing kudu paeh kumaha sih. Susah sia eta. Perkara nu dikersakeun ku Allah Taala kudu ruksak, kajen ting manusia sakabeh, jin sakabeh nu ngadorongna moal. Moal terjadi ruksak. Jabatil aklam. Kering non aklamu pirang-pirang mangsi dina pena. Watu yatil suhub jeung geus di tutupnya. Dilingkupkan karena supu buku-buku kama bil hadis seperti dia acaranya di hadis paida tolam tasayan wa kunta paida tolam tadi mana nyupri anjin sayan kana perkara wa kunta sareng aya anjin pidina eta tolam teh mutamidan ala Allah itimat ka Allah humpedon pasrah amroka masrahkeun amroka kana dosa anjin lan Gusti Allah Taala tangguru ningali ma pasabako kana perkara stigale ma fi ilmillahi ngayakinkan karena nam perkara wis dicatat di lahir mahfud karena dari kealamatun najin di ayat 3 di mana anjin ngelaksanakan perkara pasrah ke Allah yakin karena nam wis terjadi di alam kodo tak ciri nah anjin bakal bagja di neta urusan wasulumat labika jeng hasil tujuan anjin kudita pilhisi dicumpona anjin dinaduhirna kalam tuk dohirna maik dicumpona dek nte nu jelas mah anjin bak jadi akhir gitu liana muroda kasena karep anjin ma murudillahi serta kesalah ta'ala lama murudin nafsika karep anjin serta Allah ta'ala lama murudika lahir serta karep nafsu anjin jadi setiap ngelakuin di perkara ridho Allah nte ngelakuin kurang teh izin Allah nte sampai meh orang dilaksanakan deh atau ini teh ajakan setan gitunya nafsu itu teh kudin kolabat ududuka maka temen geus tibalik non ududuka pirang-pirang bagian nafsu anjeun hukukon kan hak jika hak atas tahi ilama kodallah ulah mikayang anjeun ilama ngi perkara kodong geus ngahukum asa Gusti Allah Taala wala tangdur ulah ningali anjeun ilama ya beruju min indillah angin dengan perkara anu timbul timu Allah Taala kod paneta nuduka dengan panah anjin ruksak anjin tina bagian nafsu anjin wasahwatika jeung putus anjin tina sahat nafsu anjin wa in talabta sayan binafsika mutami dan ala haulika kuatika namun anjin nyubri sesuatu ku nafsu anjin tata genan kana upaya anjin kekuatan anjin harisan kadenda masalah kodu yakan anu hana neta hawaij na sayan dunya jahidan pitolabia sungguh-sungguh dinanyangan itu sayan kana dalika alamatun ala adami kuduha ciri kana mualna dituhunana itu sehan wahi batir rojai jeng gagal pengharapan pihadina itu sehan wadidun haji ni hayatiha jeng tersalamat itu berhasil antekna itu sehan wain kudita jeng lamun dicumponan anjen pilih si dohir nama jika berhasil nggak rugi atangana ukil ta diwakilkan anjen lah kana sehan pata abta maka jadi sese anjen gelisah anjen jadi lelah anjen bisa bayar bersama itu sayan walam Tuhan tadi tulungan anjen ala suniha karena menghasil kena itu sayan wama ribi hajeng tegesna hasil kena na, karena kebutuhan itu sayan wahada kulumu jarubun tayete sakabenada mujarubun mesti tes mesti ujinya dicoba sohihun indal am atau benar menurut am wal khos wa hadil hikmah ya hikmah tatmimun lima qoblaha penyempurnaan bikin satu acana itu hadil hikmah wa syarhun li laha jeung penjelasan laha bikin hadil hikmah wal ghalalam tuma kamala terus nyampurnakeun musonib hadal masalah tiga hadil masalah gair masalah bi qaidatin kuliyatin kalon qaidan menyeluruh tasodako ngebenarkan itu hadihi bima takodama karena perkara itu tinggal wa bigiri latina mata kodama pak kalau muslim man asrokot bidayatuhu kerenguatan itu tadi ya minamatin najida asrokot man asrokot bidayatuhu asrokot nihayatuhu sajal man mencorong permulaan anak maka mencorong penungtungan anak Allahu a'lam bisawab ibtidak jeng intihate sekarang ya kila-kila gitu ya kila-kila bakal intihana berhasil ibtidana balik ka Gusti Allah Taala. Sakit mekatur mudah-mudahan manfaatna ningkatkeun kana keyakinan jeung kekuatan kamaripatan urang. Wallahul muwaffiq ila kami tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.